Kanyawan bisa hiberna Kangjeng Nabi Khadir alaihi salam. Hiberannya nama asal Jumat di Masjidil Haram nya nama engke di Arfa babarengan jeung Kangjeng Nabi Ilyas. Asar poe Jumat aya di Madinah. Setiap Jumat sapopoena aya Kangjeng Nabi Khidir jeung Kangjeng Nabi Ilyas. Unggal Jumat mah terus-terusan Jumat di dinya asar Madinah. Jadi lamun urang Jumat di Mekah bareng jeung Kangjeng Nabi Khadir alaihissalam, bareng jeung Kangjeng Nabi Ilyas alaihissalam. Kangjeng anu ngajelaskeunna setiap Jumat aya Kangjeng Nabi Khadir. Yehe, badak ge sing hade urang Jumatan di Mekah, besi aya Kangjeng Nabi Khadir. Ya Kangjeng Nabi Khadir mau tasbih. Warna tasbihna beureum. Berem terlalu berem, semu berem. Eta asal engke asal aya nu mau tasbih berem geus peluk. Ila Kangjeng Nabi Khadir Jumat di Mekah, asar engke bakalna di Madinah ke hari Arfah, salila Arfahnya na di Arfah. Kitu bae. Engke nyana silih cukur, uga tahu Kangjeng Nabi Khadir jeung Kangjeng Nabi Ilyas. Hartina kumaha hiberan terus bae ku ari ge lamun urang osok ngawiridkeun wiridan Kangjeng Nabi Khadir. Na kalam tazal dan lain-lain sebagainya. Tah eta teh wiridan Kangjeng Nabi Khadir. Ya Latifu ya Latifu ya Latifu fina fi jamuri kulli hawaratina kamauhin. Terus baca. Lam tajal teh. Atuh moal dibacakeun Gusti direkam. Kasihan, aju ngawirid eta. Aju sia maka panggil jeung Khidir emang henteu. Emang aya cenah di lembur gua ada si Khidir. Tah teu kudu wiridan Khidir eta mah. Inna kalam. Ya karim. Nah, eta wiridan paran mun kurang dibaca bae geus datang ka tahapan ikhlas bakal kapanggih lagi. Janji Kangjeng Nabi Khadir sebab eta asma ti Gusti Allah. Ya Latifu ya Latifu ya Latifu tu fina fi jami umurina kulliha wa raddina atau raddini kamu ifu dunya ya wa akhirati. Aja. Nah, eta wiridan Kangjeng Nabi Khadir. Janji sajelma nu ngawirid eta ulah bakal santeuh-henteu na paling tidak mun ngawiridkeun eta deuk sakarat mah kuring hadir. Etalah keuntungan anak, masya Allah karim. Nggak dibantu ku Kangjeng Nabi Khadir, kena datang. Malaikat kan isinin Kangjeng Nabi Khadir. Isin setan-setan sieun. Maka malaikat bakal pamit lah. Punten ya Nabi Allah Khadir. Ieu teh tugas abdi mangga-mangga. Setan teu darek. Setan karari usia aja setan. Goblok jasa setan teh waduh. Barang belah dituna aya di nu sakarat pending ngaran. Nah ini nggak pernah baca nih, udah digoda dah. Tapi nyana kan pernah wauh kan jeung ahli-ahli Allah. Nah timbul, waduh jana ge ayaan cek jana teh panas, awakna panas, horeng susuk. Lah iyalah. Mata kurang lamun hayang kapanggih jeung Kang Nyoh cara Habib Umar, cara Habib Ali. Nu kukula dicaritakeun cara Habib Ahmad, baheula teh aya kiai di Tangerang. Kemudian hayang kapanggih jeung Kangjeng Nabi Khadir menta ka Habib Ahmad. Ai hayang-hayang teuing make tungguan tah. Lamun oyag-oyagan tatangkal buah, tah eta berarti geus hadir. Jang maneh, tapi yang kula mah teu kudu kitu. Itu gua oyag geus berklek aya turun. Dan mantap bising ke peting tangkal buah saha nu oyag-oyagan eta. Habib Lutfi ulah dikira Habib Lutfi lain lalagan ieu mah. Habib Lutfi hayang kapanggih jeung Kangjeng Nabi Khadir di hiji tempat pelukan ya. Beres kapanggih, geus ke ngobrol. Tadi siapa tadi? Itu Khadir. Masya Allah. Yang hayang kapanggih dia, mata kamari serinya serta zarah ka
luar Batang. Saha coba luar Batang ulah bejaan. Saha. Ulah di bejaan ieu sia teh bae nyahon teu. Coba hayu, tah bal nyahon jaga nama. Batang bae. Moal tiok mireung nya mah kos kitu. Jadi mah Jakarta ge dagang lauk baheula. Tuh, ngaharewos teman ngaharewos. Nah, bohong, teu percaya aing mah nyana nyaho. Nyana aya kapag terus bae ugal-ugal usaha zarah. Hayang minta petunjuk tentang Jakarta. Masya Allah. Nyana begitu zarah pelukan. Set, pelukan. Kabeh kan ajar-ajar biasa bae. Beres zarah. Nyana ngomong. Tadi waktu baru datang ya saya pelukan tahu enggak? Itu siapa? Itu Qadir. Ya. Lamun urang nyaho ka Nabi Khidir kan urang. Sering ya nama sering. Geus bali bejakeun dosa di mana-mana nama sering bae. Eta kan geus bisa nyambung, mantak lain lalagaan Habib Lutfi. Eta inget ka Habib Ahmad mun hayang kapanggih jeung Kangjeng Nabi Khidir selalu aya wiridanana tak diundang cenah kondangan. Atuh ka urang bae ngundang si eta. Halo, ya. Oke, ya, pengkolan. Ya, sip. Langsung. Atuh geus pengkolan mana urang teh nyaho rahasianya atuh mah. Nah iyalah seperti kos gitu. Harti dah kuat atuh hihi beran wali Allah qulubun. Jakang Nabi Khidir ge nabi atuh makhluk Allah cuman qulubul asyikin laha uyunun tara ma la yarahu nazirin. Di ajhatin tatiru bil gairis luhur teh ingkang Nabi Khidir jeung Kangjeng Nabi Ilyas mah ai eta Syekh Mansuruddin, ari eta Syekh Abdul Karim, ari eta Syekh Asnawi Caringin, ari eta geus bubus Maulana Hasanuddin Syarif Hidayatullah, ari eta Syekh Maulana Yusuf, ari eta Syekh Ja'far Shadiq, ari eta Pabijahan. Tuh kalau di Pabijahan, coba siapa Pabijahan? Ayo, tuh, kan? Oh, nyana mah. Kayak saja Pabijahan, kayak saja. Oh, caknya nah, Syekh. Tuh jadi pohon deh, kayak sagar. Nah, lamun ka mantan mah nya mah telok poho-poho. Nah iyalah ahli-ahli Allah, nyata-nyata tah mah. Qulubul asyikin laha uyun. Lamun tadi jelema-jelema ahli Allah nu geus leupas tina dunia makhluk jeung nafsu jeung setan bisa halali berendek moal urang. Tanya ke diri urang endek